Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Segala puji kita panjatkan kehadirat Ilahi Rabbi yang telah memberi kenikmatan kepada kita, tak henti-henti beliau memberikan kepada kita. Mudah-mudahan kita diampuni atas segala dosa kita, atas tidak bersyukurnya kita kepada nikmat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salam dan salawat kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi Yana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah memberikan jalan syariat yang mantap buat kita sehingga kita tidak ragu untuk mendekat kepada Allah melalui cara-cara yang beliau lakukan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu bapak majelis tato yang berbahagia, mudah-mudahan keberkahan senantiasa melingkupi diri kita semua. Ya, dari pagi sampai sore selamanya. Mudah-mudahan keberkahan itu mendekat kepada kita, kenikmatan itu mendekat kepada kita, halal itu mendekat kepada kita, keberpihakan dalam ridho dan rahmatnya selalu berpihak kepada kita. Karena itu adalah salah satu janji Allah, siapa orang yang mendekati kepada ilmu, maka Allah akan mudahkan dia mendekati surga, di antaranya kajian ini. Mudah-mudahan amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu bapak sekalian majelis tato yang berbahagia, ada dua macam ilmu yang wajib kita pelajari. Jadi kata para ulama itu ada dua macam ilmu yang wajib kita, yang harus kita pelajari. Dan derajatnya itu ada dua. Yang pertama ada ilmu fardu ain. Wajibnya tuh fardu ain, wajib secara individu, harus, tidak ada pilihan lain kecuali kita masing-masing harus tahu tentang ilmu. Namanya fardu ain, kewajiban setiap individu. Yang kedua ada fardu kifayah, ilmu yang bersifat cukup terwakili. Jadi pengetahuan ilmu ini cukup diwakili oleh seseorang saja dari kelompok. Contoh misalnya, yang pertama adalah fardu ain. Apa itu fardu ain? Adalah ilmu yang semua orang harus cakap, pandai dan bisa hatam. Contoh ilmu tentang sholat, ilmu tentang wudhu, ilmu tentang toharoh, ilmu tentang tayamum, ilmu tentang mandi junub, itu harus semua orang harus tahu, Pak. Menyenges junub di mandian ku batur. Mana nunggu aing nunggu gosok. Ya. Jadi kudu mandi sorangan. Ya, ilmu tentang sholat juga sama, karena sholat itu adalah doa. Masing-masing harus, dan doa itu adalah meminta. Masing-masing harus punya kecakapan untuk meminta, dan permintaan di dalam sholat adalah permintaan yang seluruhnya ada aturan, ada SOP-nya. Takbirullah, terus ngadoa, terus semua ada SOP. Itu bisa minta di dalam itu ada sholat, itu adalah rangkaian aya syariatna. Nah, ilmu ini adalah ilmu fardu ain, semua orang kudu tahu. Baca Quran fardu ain, Pak. Yakin baiklah tuh bisa maca Quran kada aya DKM tuh bisa. Baiklah tuh maca Quran kada aya ustaz tuh bisa. Semua orang harus pinter fasih membaca Al-Quran. Ilmu tentang puasa, ya, itu harus dimiliki oleh semua orang. Ilmu tentang wudhu segala macam. Mudah-mudahan satu persatu PR dari sekian ilmu agama tentang fardu ain, dengan ngaji ini, dengan terus-terusan kita belajar, mudah-mudahan satu-satu gugur, Pak. Ya, baca Quran mulai tartib, sholat mulai tumaninah, mulai enakeun macana, mulai tahu apa yang kita baca, itu fardu ain. Yang kedua ada fardu kifayah. Fardu kifayah itu adalah kewajiban menuntut ilmu tapi cukup dengan keterwakilan, seperti ngurus jenazah. Ya. Kumaha cari cara mandian jenazah kudu apal oge. Ya, jenazah bawa gurus-gurus kana bak teu bisa oge. Ya, kumaha cara ngamandianana? Kumaha mandianna kedah ku cai haneut teu oge. Cai haneut, cendak karunya segala macam gitu ya. Itu ada SOP-na. Misalnya cara pemulasaraan jenazah itu orang kudu mafhum. Kemudian ilmu tentang nahwu sorof, misalnya bahasa Arab, itu fardu kifayah. Ya, artinya tidak cukup teu kudu kabeh bisa. Tapi lamun eueun bisa, maneh kawa dosa gitu maksudnya. Dan begitu makanya mun aya nu ngaji dorong ku urang.
cina ngaji bae aing teu kabawa dosa. Nah, tawa dosa urang rada kagugurkeun ku getolna ente gitu. Kemudian ibadah itu apa bedanya kewajiban ibadah sholat dengan kewajiban mencari ilmu? Ya, kata ulang, sekali lagi, apa bedanya kewajiban ibadah sholat dengan mencari ilmu? Sama-sama wajib dua-duanya. Tapi ada perbedaan. Ibadah sholat, ibadah puasa, ibadah haji, itu ibadah anu namanya cek ulama adalah ibadah muakkad, terikat dengan waktu. Jumatan tuh bisa poe Rebo, dar Jumaah, Jumatan tuh bisa. Dan Jumaah mah kudu poe Kemis. Ya, muakkad, terikat dengan waktu. Salat lohor 4 rakaat tuh bisa, Pak. Kurang 1 menit we, teu sah salatna. Nah, jam 10 mumpung nyalse aing salat, teu bisa salat naon? Salat lohor teu bisa, Mang. Mana wae lu sok muakkad karena terikat dengan waktu. Id terikat dengan waktu. Ibadah haji terikat dengan waktu. Aing hayang lowong moal Dzul Hijjah ka Arab teh Maret bae lowong. Teu bisa, Pak. Teu bisa. Jadi ibadah haji itu ibadah muakkad. Jadi ada ibadah yang muakkad terikat dengan waktu. Waktu-waktunya ditentukan. Sholat terikat dengan waktu, Jumatan terikat dengan waktu, haji terikat dengan waktu, Ramadan, saum terikat dengan waktu, Pak. Ari thalabul ilmi itu derajatna wajib, tapi wajibnya mu'abbad. Kata ulama disebut mu'abbad. Mu'abbad teh sepanjang masa, sepanjang hayat dikandung badan, sauminal mahdi ilal lahdi. Atau dalam hadis, nah dalam riwayat Muslim, minal mahdi ilal lahdi, kapan mencari ilmu mati maneh gubraga alam dunia nepi ka maneh kaliang lahat. Itu teh kewajiban eta. Jadi jangan lagi ada misalnya tuh kudu neangan ilmu geus kolot bawah teu kudu. Semua orang kudu neangan ilmu karena kewajiban mencari ilmu itu adalah kewajiban yang sifatnya mu'abbad. Jadi mencari ilmu itu adalah kewajiban mu'abbad sepanjang waktu, tidak terikat waktu. Rek kolot, rek budak, urang lembur, urang kota, rek nu pindah, rek nu belet, rek nu boga duit, teu boga duit, dengan ilmu mah wajib hukumna. Iraha waktuna wayana. Jadi sisihkan waktu untuk mencari ilmu, sisihkan luang untuk mencari ilmu, sisihkan pikiran untuk dengan ilmu. Ulah hapan neriwa urusan-urusan dunia kabeh, dengan ilmu. Jadi majelis atau luar biasa konsisten, geus aya 4 tahunnya, 5 tahun. 5 tahun luar biasa. Mudah-mudahan Allah menjadikan sahalallah tariqan ilal jannah, ngegampangkeun urang kana jalan ka surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Lanjut, Pak, mukadimah. Allah menjanjikan di dalam surat Al-Mujadilah ayat 11 bahwa para penuntut ilmu, para pencari ilmu itu akan Allah angkat derajatnya. Allah akan spesialkan orangnya. Allah akan buat dia di dalam ruang yang sangat VIP, utama, Pak. Lamun doa diheulakeun, lamun aya kahayang dicatat buru-buru ku Allah. Mun maneh teu ngadoa buru ngadoa ieu kuota beak misalnya ditawaran. Jadi Allah menspesialkan orang penuntut ilmu. Di dalam surat Al-Mujadilah ayat ke-11. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Allah akan mengangkat. Ini janji Allah, Pak. Lain janji jelema. Janji Allah nu pasti akan terjadi dan pasti diiyakan. Jadi para penuntut ilmu, orang yang punya ilmu itu derajat Allah, derajatnya itu luar biasa, Pak. Ini ada hadis pagi ini, Pak. Suatu ketika si ahli ilmu dan ahli ibadah itu meninggal. Dalam hadis disebutkan gitu. Seorang ahli ilmu dan seorang ahli ibadah meninggal dunia. Seorang ahli ibadah masuk surga dengan lancar, Pak. Teritaros, Pak, VIP sat. Nah, tapi seorang ahli ilmu begitu dia akan masuk surga, manehana ditahan heula. Ditahan oleh para malaikat. Jangan dulu masuk surga. Kaget, Pak. Nah, abi teu meunang asup surga.
Ya. Kemudian malaikat berkata kepada dia, wahai ahli ilmu, ente jangan dulu masuk surga sebelum ente memberi syafaat pada yang lain. Luar biasa, Pak. Ternyata si ahli ilmu ulah waka asup teh salamatkeun heula dulur-dulur ente nu baheula pernah diajar jeung ente. Beres syafaat keluarga ente nu baheula bareng jeung ente ngadengikeun ngaji di imah mun rek peuting lain Rolling Stonean wae ngaji. Ya. Jadi salamatkan orang yang dulu diam di majelis-majelis ilmu, memberi syafaat. Jadi bukan hanya nabi yang bisa memberi syafaat, tapi para ahli ilmu bisa memberikan syafaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi derajat itu. Kemudian ini ada hadis dari bukan hadis, ini matan Jubaid fi ilmi fiqh halaman 8. Jadi dia mengatakan bahwa wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, setiap orang yang melakukan kebaikan tapi tanpa ilmu. Luar biasa, Pak. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, setiap orang yang melakukan kebaikan tuh, Pak, lain biasa-biasa wae, bukan perilaku biasa-biasa, bukan perilaku mubah, tapi ini perilaku yang baik. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, setiap orang yang melakukan kebaikan tapi tanpa ilmu bi ghairi ilmin, a'maluhu mardudatin la tuqbal, setiap amal kebaikan yang ia lakukan, ikhlas nama ikhlas, Pak. Ya, semangat nama semangat, Pak. Niat nama mujahadah ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Tapi la ilmin, teu make ilmu, mardudatun la tuqbal. Jadi diancam nate ditolak, Pak. Latuk bah ditolak mentah-mentah lah, mencek orang Garut mah ditolak sapa jodogan. Jadi ente dihisab pula anguslah siapa nama tuh. Jadi catatan buat kita bahwa tidak setiap yang niatnya baik dilakukan untuk mujadah kepada Allah, dilakukan untuk ini tidak agama, dilakukan dengan sukarela, tapi la ilmin lahu, ilmuwan mana teh ngalakukeun eta teh la tuqbal ay mardudatin, ditolak. Jadi amun aya hiji amal, syarat hiji amal itu mesti kumpul, pertama ikhlas, yang kedua shawab. Ikhlas itu karena Allah, shawaban itu benar karena Rasul, mengikuti cara Rasul. Ida kanal amala shawaban, apabila perbuatan yang baik, walam takun ikhlas, tapi ikhlasna la tuqbal, perbuatan halus nu tadi dia nu make ilmu, kemudian ikhlasna ditolak. Kemudian idza kanal amala ikhlas, lamun amal itu ikhlas, walam takun shawaban, tapi henteu bener, la tuqbal oge, Pak, teu ditarima oge. Jadi apa tuh syarat amal yang benar itu? Pertama adalah ikhlas wassawab. Ustaz, aduh. Jadi amal yang akan diterima itu yang pertama adalah ikhlas dan shawab. Ikhlas patokannya karena Allah, shawab patokannya bener, ari bener mah ceuk syariat, wayahna kudu diajar eta mah, Pak. Jadi diaku atau tidak diaku hari ini banyak perilaku rikus-rikus agama anu eta teh pabelit, Pak. Mana syariat, mana kebiasaan. Cek nu awam ieu teh agama, Pak, da teu leuletik urang ngalakukeun eta. Cek nu awam ieu teh da kebiasaan agama, mun malam anu teh kudu anu. Akhirnya dia punya anggapan jika malam itu tidak melakukan rikus itu, dia merasa jauh dengan Allah. Tete mengkol, Pak, akidahna. Jadi Pak beulit, Pak, 1400 tahun wajar mun agama teh naon gitu. Jadi kawur, mana nu dititah, mana tuh dititah.
Mana anu datang tina adat, mana datang tina kebiasaan, mana datang syariat. Karena orang diajarna baheula keur leutik agama teh Pak. Nya lamun AA berarti umur saya diajar baheula teh keur di madrasah, keur di masjid, keur di tajuk. Begitu SMP, begitu SMA poho Pak. Tamat SMA, tamat SMP langsung gawe, langsung ulin ke proyek, langsung ngalamar gawe. Agama ke mana Pak? Baheula agama teh momorina teh hanya dikenang ketika di madrasah. Anu diajarna teh pabelit jeung ngadulang layang, pabelit jeung ucing-ucingan, pabelit jeung main bal. Agama ngan sakitu-kituna Pak. Nah, kemudian orang SDM anu ngajarkeun agama teh ngan sakitu-kituna Pak, ngajina oge teu bener, boro-boro diajar usul fikih. Kenapa? Karena dia tujuannya luar biasa Pak, karena eueuh di nu ngajar ngaji. Teu kapaksa wae aing deui diajar ngaji, sabisa-bisana. Pengalaman-pengalaman itu, pengalaman keberagamaan diajar agama orang baheula itu nempel nyampe ka kolot. Seolah-olah agama itu versi Garut anu diajar di kampung didinya. Seakan-akan agama Islam itu versi Tasik anu baheula pabeuli jeung ucing-ucingan diajarna. Anu seakan-akan agama teh versi Subang anu baheula pabeuli jeung neangan bangkong ka sawah. Waktuna. Jadi agama tuh boborah jadi rahmatan lil alamin Pak, da saeutik diajarna oge. Kan sakedeung waktuna. Alih-alih hari ini ketika aya orang anu ngabejan salah Pak, ibadah teh lain kitu, Asia nyanyahoanan. Dati baheula ge kieu tah eta. Jadi hayu urang robah mindset urang menjadi orang-orang pribadi-pribadi anu terbuka. Kata Imam Al-Ghazali ini Pak, bahwa urusan bebenaran dan datangnya bebenaran itu mesti disikapi laksana kita kehilangan barang Pak cek Al-Ghazali. Kumaha kehilangan barang? Lamun orang leungit barang, lantas kita mencari barang itu yang hilang, kemudian orang lain membantu mencari barang itu, kemudian orang lain menemukan barang itu, kita bakal ngucapkeun alhamdulillah hatur nuhun bro. No, siapapun yang menemukan barang itu bakal nganurkeun. Begitupun dengan bebenaran dina agama. Siapapun orang yang menemukan kebenaran itu dalam agama nu berlandaskan dalil, tarima Pak. Ulah sigan geus panggih jeung nabi lah, ulah naon. Terbuka. Jadi di aku atau tidak aku, urang teh diajar agama teh ngan baheula-baheulana Pak. Ulah dileutikeun agama teh. Agama Islam teh geus badag Pak, rahmatan lil alamin. Dileutikeun Islam versi Indonesia. Kan Islam teh gede satnya. Nah dileutikan. Islam versi Nusantara leutik atuh agama teh. Islam anu gede diturunkeun di kurungan diwadahan ku wadah anu leutik Pak. Ciga manuk gagak badak di kurungan ku manuk kurung manuk lakbat karunya. Islam itu sudah besar rahmatan lil alamin. Maka ulah dileutik ku pikiran-pikiran urang, ulah dileutikeun ku pangalaman-pangalaman urang nu dina beragama ngan sakitu-kituna. Baik itu anu di ormas atau anu di jamaah. Siap. Luar biasa Pak ya. Kalau Pak. Oh siap. Pak. Serangan Bre. Oh iya deh. Jadi terus mencari ilmu, mudah-mudahan keawakan, keumuran ku urang sadayana Allah ngagampangkeun thoriqan ilal jannah, ngagampangkeun ngamudahkeun urang urusan dina beragama, dinyamankeun, dinikmatkeun dina Islam, dinikmatkeun dina iman. Mudah-mudahan urang sami-sami dipasihan nikmat iman, nikmat Islam nu mana Pak? Nikmat gitu dina iman, tanya heula. Nikmat gitu dina Islam, waduh lah, gosip. Ngaji hujan saeutik ke peren. Siap. Ada orang bakal pere urang oge sarua. Aduh. Ini aya daripada gering bener. Siap. Aya Imam Ali papatah ka muridna namina Kumail. Muridna Kumail. Kau usah imat diulas ya. Kumail teh saha? Abi teu ngarti. Saha?
Sorry Imam Ali, ya Kumail. Sorry Imam Ali, ya Kumail. Wahai Kumail. Imam Ali itu terkenal sangat mellow, Pak. Jadi kebanyakan kajian-kajian sufistik itu sumbernya didinya. Jadi narasi-narasi nu dibangun teh narasi-narasi anu menusuk hati gitu, luar biasa. Imam Ali. Ya Kumail, al ilmu khairun minal mal. Wahai Kumail, ilmu itu lebih baik daripada harta. Jadi ilmu itu derajatnya lebih baik dari harta. Kepemilikan ilmu dengan kepemilikan harta, cek Imam Ali, mending memiliki ilmu daripada harta. Kenapa? Al ilmu yahrusuka. Ilmu itu bakal ngajaga maneh, cek Imam Ali. Jadi setiap kita yang mempunyai ilmu, setiap kita yang mempunyai pengetahuan tentang agama, yahrusuka, ilmu itu akan menjaga kita. Begitu kita akan berbohong, maka ilmu akan berkata bahwa bohong itu ente bener. Al ismu mahaka pisodrik, anu bohong teh bakal mawa gundah gulana galau jeung sagala rumpaan ana beungeut jadi teu bener. Bakal membawa galau. Kenapa? Al ismu mahaka pisodrika wa karita ayat toli alaihin nas. Karakter berbuat dosa itu bakal sasalingkeran, bakal susulumputan, era panggih jeung batur, era amprok jeung batur, bobogan pasti nyumput dina rungkun, man mungkin di reupeun imah. Kenapa? Karena itu adalah perbuatan dosa. Jadi orang-orang yang minor, jadi orang-orang anu teu populer, jadi orang-orang anu marginal. Kenapa? Karena dia pelaku dosa. Mal nyaman Pak, panggih jeung batur segen era. Kenapa? Karena berbuat dosa. Orang jelema anu sok ngamanfaatkeun batur, panggih jeung batur, ku baturna ge males aing panggih jeung si eta. Kenapa? Ya, hoream panggih Pak. Nah, ya Kumail, al ilmu khairun minal mal. Ilmu itu jauh derajatnya, bakal memberi kemuliaan kepada kita daripada harta. Al ilmu yahrusuka, kata Imam Ali. Ilmu itu akan menjagamu. Ilmu nu bakal ngabentengan, ilmu nu bakal jadi baju, ilmu nu bakal jadi baju besi, ilmu yang akan menjadi helm, ilmu nu bakal jadi sepatu kita. Yahrusuka, ilmu itu bakal ngajaga. Kemudian wa anta tahrusul mal, sedangkan harta maneh bakal jadi pagawena. Naudzubillah summa naudzubillah. Jadi lamun orang cinta karena ilmu, ilmu itu akan balik menjaga kita. Lamun orang cinta karena ilmu, karena harta, selamanya kita akan menjadi pekerja-pekerja harta. Mun sare, mun peuting teu bisa sare karena ngajagaan harta. Mun init-initan awak di mana pikiran tetap di dinya karena harta sieun leungit. Mun parkir motor nu alus, pikiran di gedung hati dilepat parkir karena kita menjaga harta. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Solusina juhud waro engke Ustaz Iman. Obrolkeun. Satya. Aduh ya Allah ya Rabb. Kan. Ayo LC lulusan. Ya. Jadi Pak, luar biasa tentang ilmu ya, tentang ilmu. Jadi dina hadis mah hal nu bakal ngilu. Jadi tadi disebutkan bahwa pemilik ilmu itu akan memberi syafaat kepada anu deket jeung urang. Ya, pernah ngaji bareng, pernah guru bareng, pernah talaki bareng, pernah murojaah bareng, itu akan memberi syafaat. Nu tadi itu ya, anu boga ilmu jeung anu ahli ibadah itu derajatna jauh lebih ya Pak. Jadi sakali ente neangan ilmu itu diibaratkan itu sehingga jelema anu salat semalaman. Kenapa? Karena Allah itu mengangkat derajat anu boga ilmu. Sulpiki semenau sadiman itu bedengan dongeng teh bab qaidah amr. Kelatunya. Qaidah amr ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qaidah amr, al aslu bil amr lil wujub. Biasana
parentah itu menunjukkan wajib, tapi teu kabeh parentah menunjukkan wajib, itu baru biasanya. Al aslu fil amri lil wujub. Setiap perintah di dalam Al-Qur'an dan As-Sunnah itu rata-rata menunjukkan wajib. Wajib itu harus. Dina ilmu taklifi bahwa disebut wajib itu mun dilakukan menang pahala, jika ditinggalkan mendapat siksa. Eta teh wajib. Tapi tidak setiap wajib itu setiap perintah menjadi wajib. Seperti dina inna a'tayna kal kausar fasolli li rabbika wanhar. Salatna menjadi wajib tapi wanharna jadi sunnah. Ustaz Iman ke definisi. Mantap ya. Al aslu fil amri lil wujub illa madalla dalilu ala hilapihi. Contoh, setiap perintah itu pasti wajib. Pokoknya namun sholat maneh kudu wudu, wajib Pak. Nah geuning aya tayamum illa madalla dalilu ala, kecuali aya darurat. Jadi darurat itu menyebabkan ada pilihan-pilihan ganda mendina ujian menang karena aya anu. Tapi pada prinsipnya al amru lil wujub, setiap perintah itu untuk wajib. Pak, ari parentah itu sebenarnya pertemuan yang kemarin adalah tolabul fi'li, tuntutan untuk mengerjakan sesuatu, minal a'la ilal adna, dari atasan ke bawahan. Kemudian ayat tugas kita amar ma'ruf nahi mungkar, merintah pada urusan kebaikan dan mencegah pada urusan kejelekan. Tah lamun dibaca ku usul fikih mah amar ma'ruf nahi mungkar itu baru bisa dilakukan ketika dia sudah punya kuasa. Mun ku teori ya Pak. Jadi orang amar ma'ruf nahi mungkar itu baru boleh dilakukan oleh orang yang punya kuasa, bisa duit, bisa ilmu, bisa ketokohan, bisa umur. Ya. Baru boleh amar ma'ruf. Hari ini orang loba anu bukbek karena dicarek atau diparentah. Kenapa? Karena salepel Pak. Sia nyanyonan kuasa we mana teh guru lain, ustaz lain pepatah ka aing bukbek Pak. Kenapa? Karena fungsi amarna tidak dijalankan. Amar itu kudu datangna teh ti luhur Pak. Artinya naon? Pantaskan urang keur curak carek, pantaskan diri supaya kita bisa merintah, pantaskan diri supaya kita bisa mencegah. Sialah Pak. Upgrade diri. Nah, rambut gondrong tapi ngaos, beungeut hinyai tapi ngaos. Upgrade diri supaya batur serap dengan ilmu urang. Da tukang ngaji mah bakal beda, ngomongna tartib, aman, sejahtera. Ya, pantaskan diri supaya orang bisa curak carek. Ila madalla dalilu ala hilapihi, misal madalla alal wujub, dalil amar anu menunjukkan kepada wajib. Dina surat Toha ayat 132, wa aqimus sholat wa atuz zakat, Al-Baqarah 143, kemudian wa mur ahlaka bis sholat wastabir alaiha, Toha ayat 132, wa qulu linnasi husnan, itu teh wajib Pak. Jadi perintah-perintah itu disebut wajib. Kenapa wajib? Karena tidak ada dalil yang akan menolak ini. Nah, pengecualian ya mah. Salat naon teu bisa. Ayat dengkarana lamun teu bisa nangtung bari diuk, mun teu bisa bari diuk ngago teu bisa keneh salatkeun geus lieur. Ya. Jadi tidak ada pilihan. Ku Allah geus ngagampangkeun ka urang. Jadi lamun hari ini ente teu bisa salat keneh keterlaluan cek Allah, geus bere pilihan ganda ku kami teh. Dahulukan yang mudah. Cek Allah teh kan gitu. Mana itu loba alasan kami geus mere fasilitas pilihan. Lamun ente teu ngalakukan eta keterlaluan cek Allah kan gitu. Kemudian wa aqimus sholat wa atuz zakat wa'mur ahlaka bis sholat, perintahkan anakmu untuk mengingatku kata Allah. Wa'mur ahlaka bis sholat, perintahkan barudak ente keluarga ente pikeun diajar agama. Supaya dengan belajar agama dia mengingatku as-sholat, lamun aya kasenang dia bersyukur, lamun aya madarat dia bersabar. Lillahi ma hada wa lahu ma a'ta.
nya obat kahirupan teh di anak jeung keluarga orang eueuh deui iwal ti sabar jeung syukur. Tempat balik eta teh Pak, banyak orang gantung diri. Kenapa? Dia lupa tempat balik, teu nyaho tempat balik. Lamun mentok teh balikna ka mana teu nyaho. Pokona mieu kesalahan aing teu ridho, gantung we ngeunah. Kenapa? Dia tidak punya tempat balik. Ketika dia dapat keuntungan, ketika dia dapat rezeki banyak, ketika kehidupan ekonomi dia berpihak adanya mayana poho. Kenapa? Tidak poho tempat balik, tuh bisa syukur. Cara syukur naon? Infak, sedekah, bangun masjid. Tempat balik kenapa? Dengannya sakinah, kehidupan tenang di rumah tangga itu bakal tercapai karena dia memakai titian-titian piranti-piranti agama. Mur ahlaka bisolat wastabir alaiha. Tapi cek Allah kudu sabar hese nya nu kitu teh. Wastabir alaiha. Kemudian wa qulu linnasi husnan, mane mun ngomong ka jelema teh kudu omongan nu alus, diksina kudu alus, narasina kudu alus. Banyak caritaan maksudna alus tapi disampaikan dengan popolotot teu ngeunaheun, piributeun. Wa kullu linnasi husnan, diksi narasina kudu bener, kemudian kudu muqtadal lil hal. Kasa ieu teh ngomong teh mana teh ka kolot, ka budak, ka saluhurun, ka sanapeun, ka atasan, ka bawah, diajar ilmu eta. Wa kullu linnasi, maka diajar ilmu komunikasi itu menjadi wajib dengan dalil ini. Alat untuk merangkai kata-kata seperti apa, untuk menyampaikan tujuan supaya batur teu kasinggung siga kumaha, nyarek tapi teu siga nyarek siga kumaha. Wa qulu linnasi husnan, belajar ilmu komunikasi, cara seuri nu alus, cara ngomong nu alus, gestur tubuh nu alus itu menjadi wajib Pak hukumna dengan dalil ini. Kemudian mislu madalla ala nadbi. Jadi nadbi itu sunnah, aya sunnah, aya nadzab, aya nafilah, kemudian aya mustahab. Itu sama-sama. Derajatnya adalah sunnah. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, idza laqitahu fasallim alaihi. Lamun maneh panggih jeung sesama muslim maka kudu ngucapkeun salam. Hukumna sunnah Pak, nu ngucapkeun salam. Tapi ngajawab salam menjadi wajib. Sunnah maneh ngirim ka tatangga, tapi maneh malikeun ngirim ka tatangga jadi wajib gitu dongengna Pak. Nuhunnya balikeun mana dikirim ranginang atau kirim naon polos. Jadi idza laqitahu fasallim alaihi, kirim salam ku maneh. Eta teh sunnah hukumna. Malikeun salam menjadi wajib. Ente dikirim cau ku tatangga, balikeun jadi pisang goreng. Wajib tuh Pak. Untung. Jadi gede bati. Jadi lamun ente dahar sangu, ku kirim tetangga sangu. Engke ngirim biasa goblok pigawean deui. Engke sugan ngirim jeung lauk. Jadi idza laqitahu fasallim alaihi. Lamun ente panggih jeung jelema siapa saja, dia adalah orang-orang muslim. Entong ditanya sok salat teu salat ari muslim apa? Puasa teu puasa, Pak. Muslim pokokna. Idza laqitahu fasallim alaihi, ucapkan salam kata-kata. Beh dituna, tebarkan keselamatan, tebarkan ketenangan, tebarkan kenyamanan. Batur mun aya panggih jeung maneh teh, batur teh kudu jadi optimis, ulah jadi rudet. Batur panggih jeung ente kudu jadi beres pasualanana. Batur ketika jeung ente teger tenang urusanana. Ya, Pak, diajak dahar ka Padang, dari di Padang. Beungeutna biasa tenang Pak. Dahar oge lumayan sikit, sieun pamekeun. Tapi lamun jeung bos ulit sagala dicokot. Tak kudu kitu sia teh. Urang asup ke rumah makan bareng jeung Haji Deka cokot sagala ki ku aing mah. Da nyaho da kali pangmayarkeun. Tah muslim pada muslim lagi teh kudu mawa tenang. Ulah pernah katingali beungeut teu boga duit supaya batur tenang. Ulah katingali rudet ngulubet ulah Pak, ngabe batur tenang bareng jeung maneh walaupun ente teu boga duit. Fasallim alaihi. Sedengan di KTP lah. Tah gitu minimal lah ayanya. Atawa teleponeun salah gitu.
Idza laqitahu fasallim alaihi, tebarkan keselamatan. Dalam hadis disebutkan bahwa anu asup surga VIP tanpa ditanya itu pertama afsus salam. Jelema nu nebarkan kebaikan dan keselamatan. Wasilul arham, nyambung tali silaturahmi. Tali silaturahmi itu kata Imam Syafi'i itu silaturahmi itu saibarat hubungan ikatan darah. Jadi lamun nyaah teh nyaah-nyaan, bukan nyaah karena ada apanya. Tapi nyaah-nyaan. Apa adanya. Siga indung ke anak. Indung ke anak, bapak ke anak. Anak ka indung mah biasanya beda. Pulang ke mana? Mudik. Ke mana? Mudik. Tuh, tara mudik. Jauh. Mudik ke mana? Tasik. Teramai aing lah. Sia atuh dengan contona. Salah nanya. Yo, banget lemur atuh itu. Bae teu urang atuh contona yo. Cenanya kakolot balik di Bandung mau teh brownies, Pak. Brownies paling dibawa ka imah teh. Atawa Kartika Sari paling aheng. Nya nu dibawa sakeresek nu dibawa ti lemur mah pan moal biasa karung. Anak ayam dibawa si dede resepkeun hayam digubug oge hayam. Ya entok si dede resepkeun entok dibawa oge. Jadi mawa mah brownies ti lemur sagala digubug. Mata kalau mun teh mung make motor, make mobil biasa segala dibawa. Kabujuk-bujuk sabun dicokot. Saat bentar pilih kasih ini tuh. Kita mudik itu rame. Iya. Jadi kemudian wasilul arham wa'at imut to'am wasallu bilaili wan nasi niam. Nu kahiji absus salam sebarkeun salam, kemudian silul arham silaturahmi, kemudian wa'at imut to'am entong kudu berehan, kudu respek, nu batur teu boga dahareun, teu boga duit, ngaruk naon boga duit maneh bere. Batur ngaruk, sarua ngaruk, aing sarua teu boga duit berarti. Jadi sarua paruk-ruk. Ya. Nu katilu nu terakhir adalah orang yang sholat di tengah malam. Kenapa spesial? Batul morol ieu sholat, cek Allah teh. Batur pose eta inget ka aing. Maka jelema nu kitu teh nyongcolang ti langit teh katempo ngagebur da batur keur sare ieu hiji-hijina anu nyaring. Wajar jeung pantes lamun engke diasupkeun kana surgana VIP teu aya pertanyaan. Kemudian madala alal ibahah nu kahiji madala alal wajib alal wujub madala ala nadbi nu katilu madala alal ibahah. Aya parentah anu nujukeun kana mubah. Mubah tuh boleh rek dilakukan pek rek teu pek. Tapi rugi sebenarnya mah. Rugi itu udah banyak waktu, mending pakai ibadah. Tah, nyasafel Ustaz. Abi isi napan itu video jadi kagok aing kudu nage. Pada mandi era pemajikan tong udun atuh. Siap. Kemudian madalah alal ibah. Ada perintah yang menunjukkan kepada kebolehan. Contohnya Al-Baqarah ayat ke-60. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa kulu wasrobu mir rizkillah. Dahar nginum tina rezeki Allah sacukupna. Itu menjadi mubah. Tapi ketika makan dan minum diawali dengan bismillah menjadi pahala, Pak. Nah, bagi kita orang yang makan tanpa bismillah dan berkesudahan tanpa hamdalah, maka rezeki anu di daharna menjadi abu-abu. Nah, isi siga maling wae. Mun rek ngadahar, mun rek nyokot berarti bebeja. Asa bebeja. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mipit amit ngala kudu bebeja kasa ka Allah. Jadi ucap berkulu amal, setiap amal perbuatan lam yubda bi bismillah anu teu diawali ku bismillah bahwa yubtarasat. Setiap amal yang dilakukan tanpa didahului dengan prolog minta izin ke Allah, maka eta teh batal, Pak. Nah, kudu jadian deui. Batal mun salat kudu jadian deui hitut tret kitu nya. Berarti batal kudu dijadian deui.
Semua amal perbuatan yang tidak didahului dengan bismillah maka batal untuk dijadikan alasan dia diberi pahala. Nilainya ada siapa tuh ente cukup alasan untuk diberi pahala. Maka makan dan minum nu diawaliku bismillah menjadi wajib. Keur urang ieu nu geus sarakola nu geus neangan ilmu. Bener, status nama adalah mubah, tapi kulu wasrobu, setiap makan dan minum yang didahului dengan kalimat bismillah diakhiri dengan kalimat alhamdulillah itu menjadi berpahala. Gitu. Sakitulah. Jadi amr itu bisa jadi wajib, bisa jadi sunnah, bisa jadi ibahah. Ya, wajib nu tadi, kemudian sunnah nu tadi, ibahah nu tadi. Kia Pak, diajar usul fikih itu diajar kaidah cara pengambilan hukum. Anu urang mah enak geus kudu kitu. Kita mah hanya meretas cara ulama mengambil hukum siga kumaha. Ieu pilar-pilarna Pak. Tong nyeun deui Pak. Geus salat mah geus 5 kali tambahan deui lieur. Kita hanya belajar dari apa yang sudah ditemukan oleh para ulama melalui kaidah-kaidah cara pengambilan hukum. Sekali deui, nu ngaranna usul fikih itu kalau diibaratkan dia adalah dapur tempat mengolah hukum, bahan bakuna adalah Al-Qur'an, bahan bakunya adalah sunnah, perilaku apa yang dilakukan Nabi min qaulihi wa af'alihi wa takririhi. Kemudian ayat ijtihad ulama, dan itu ijtihad para sahabat, ijtihad sahabat dan ulama. Tapi sumber hukum mangan dua-duana Al-Qur'an jeung sunnah. Kemudian ayat istihsan, ayat istihab segala macam eta teh teu pati disepakati. Biasa nama asup kana wilayah-wilayah qawaidul fikih. Jadi bedana usul fikih dengan qawaid fikih itu, usul fikih mah objek kajian itu ayat jeung hadis. Qawaid fikih mah objek kajianna adalah pelaku-pelaku taklif. Cara ngakiaskeun kana perilaku nu geus dilakukeun ku para sahabat dan para ulama dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz,